Ternyata lamun urang sering sholat duha sekali, dua kali, tilu kali, poe sepoe, dua poe, terus we, setelah 40 poe bakal ngarasakeun nikmatna ibadah. Embung nu ngaran teu salat, sanggeus teu salat embung teu berjamaah. Eta balukar tina salat duha bakal dibere ngeunaheun geura ge. Eta geus kapanggih ku wali Allah nu ngaran Syakikil Balkhi. Ngeunaheun sacara ternyata tina hasil duha ngawarung, mun ngawarung teh mah jadi lancar ngawarungna. Buh, anu balanja Masya Allah, eta ngeungkeun ngahutang kabeh. Henteu, sia waktu inget ka bangkrut bae sih. Henteu, lamun tani, Masya Allah subur tanina. Ieu berkat salat duha. Eta nu kos karatu nama geus biasa, tapi nu istimewana bakal dibere tarkadzunub, embung urang ngalaksanakeun dosa. Bakal hayang ibadah sebab dibere ngeunaheun.